Yang lain di belakang ibu jangan lain jangan. Iya. Tadi anu salaku Bapak oge rupiah sendiri atas nama keluarga besar Bapak Suherlan ngahaturkeun wilujeng Subhanahu wa Ta'ala lancar sampai dengan salajengna Mamah Persita sendiri ke kayu. Salajengna bunganya diambil mah malainya terus dikalungkan ke calon mantu dan ucapan bismillahirrahmanirrahim, ya Allah berkahkanlah pernikahan ini, selamatkanlah pernikahan ini. Salam dulu ke Mama Siti Ananda, ke bapak-bapak kapayun, salam dulu ke bapak nanti. Sakatuna mah silaturahmi sareng calon besan, salaman heula bapak oge mangga. Salajengna anu kasih payuna ka palih dieu di dieu. Cek, payuna ka palih dieu. Ka dieu payuna ka dieu. Mama di palih dieu. Tah nuhun ibu ka palih dinya sapalih. Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Ngawitan alhamdulillah puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana urang sadayana patut tiasa kepangariung di ieu patepatan pelayan. Alhamdulillah urang sadayana paratus di papainan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, mugia salamina urang ditangtayuhan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tela rahmat sareng salam mugi dilempahkeun ka junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teka kantun kaum keluargina, para sahabatna, tabi tabiina, tumugi urang sadaya selaku umat mantena. Mudah-mudahan urang sadayana sing kenging syafaat di mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin, dinten ieu dinten anu paling istimewa khususna kanggo Neng Yayang Asti Agustina Rehinggit. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangu masangu ngan hanjakal kirang asak. Kadangu mah kadangu ngan hanjakal kirang kompak. Wios ibu dua kali, ibu sok hayang dua kali, hayang tilu kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun saga, nu ngawal salam mudah-mudahan janten ahli sorga. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nazaba ilaih wa harrama sifah wa wa'ada ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'budu. Allah Subhanahu wa ta'ala Bukarsana kukudah iradah mantena urang teh saling wajah dia hablah barokah. Opat kupit nu hiji teu aya mah gitu. Teu sampurna moal janten. Keur kaidah mah al umdah la tudatu abadan, aya nu pokok mah moal dipikeun salawasna gitu. Ayeuna nu pokok ge si Ujang. Terus ini asli mah kasih teh heulah harewas cenah. Abdi keur saditikah cenah ku Aa Rian, asa Rian gaduh titel. Serba pate titel naon sarjana hukum sanes neng sanes, dokterna sanes, naon atuh neng titi itu mah ganteng cenah. Aduh, panggil jadi teh eta mah atuh nyomot geus dikawinkeun rupina nya sanes aya genep SLG rupina. Para hadirin sebenarnya kalau penting kana waktu sumangga urang lajeng kana acara salajengna nyaeta acara simbolis. Hiji barang kecanakanana anu bade Ibu ngadegela. Nah, setelah ini siap-siap pagar bagus, pagar ayu, keluarga, dan anak-anak dibantu kalebet margi parantos diserahkeun rupinanya. Nah, para hadirin, usai sudah acara serah terima dan selanjutnya adalah acara simbolis yang diserahkan langsung bersama Ibunda tercinta dari Ananda Rian Habib yang diterima langsung bersama Ibunda tercinta bersama Ibunda tercinta dari Neng iya yang asli. Mangga. Nah, ya. Terus sadari atuh ieu sampai di film aya di RCTI kurang langkung 22 wengi setelah Liga Inggris ya. Dan ibu zaman bagus sih itu. Bapakna baraeun aing mah ini geuleuh. Sadari atuh bapak ieu. Siap tapi Bu. Trek. Simpan heula Bu, golerkeun heula di mana we ulah di tah. Lalu ibu sesalaman, berpelukan Bu salamannya. 1 2 3. Nah, jangan Teletubbies aja berpelukan teh. Besan sama besan juga harus. Bapak mau sesalaman? Sesalaman jangan ngejorok saja. Nah, gitu. Ya. Sudah. Mana linggih teh? Karena ibu duitnya cokot bisa dibawa balik dikasih anyur. Sok dibantunan, sok dibantunan seperti estafet rencana-kanana. Magi terus ditapi estafet aja semua keluarga. Nah. Terus tadi soal bahasa ustaz jadi ding teu bawa. Buktos teh eta sigana ka kebun binatang heula, beri ge di bawah. Subhanallah ya Allah, mudah-mudahan dina acara seserahan ieu. Tinggal heula terus Rian teh eta. Leres bener nih Kak. Tunggu dulu nih, tunggu dulu mau diambil foto dulu. Iya. Dan kami kebetulan bersama Ira Koresa Wedding ya. Ira Koresa Wedding dia beralamat di Kampung Balakasak, Desa Pataruman ya. Nah, dia menyediakan dekorasi, tata rias pengantin dan sebagainya. Ya, saksi, iya sudah 2 orang aja di belakang ya, 2 orang aja di belakang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil muqarrabin wa syafi'il mudhnibin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum as-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syara syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Sembah sujud salamina urang sumangakeun ka Allah zat anu Maha Agung anu tos ngayugakeun ka urang sadayana dikerjakeun diri Allah Subhanahu wa taala. Salawat anu mangrupi doa muga salawasna nganteng ngait nyanti anu janten kakasih alam dinggin alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajabina ku Allah diparingkeun kamantena mugia Allah ngersakeun marinkeun kasada keluargina para sahabat nepak cai malar ceret mugia mugi ka urang sadayana kapan kapan urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para asatid, asatizah, sepuh, bagi disepuhkeun ti dua calon panganten, sepuh campur calon panganten anu kapilengah oge sadayana bae. Pengirangan penghormatan pribados sejak nganyangakeun pilengahna kasadayana mugia sadayana salamina aya dina cigesanan salamina aya dina karidha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khusus ka pangatur waktos ka para pemerintah setempat anu kapilengah mugia sadayana kenging kabarokahan ku ayana pertikahan wasilah pertikahan Ceprian Habib Ardiansyah Ageneng Yayan Asti Agustina. Sepuh sadayana alhamdulillah dina waktos ieu pribados kapetok kedah nganguhan anu waktosna tabuh salapan aya di Kampung Situwangi RT 1 RW 2 Bapak Didin oge Bapak Asep Supriyatna mantena ngulam kapribados kanggo ngaluuhan ngatur undang-undang pertikan tahun 72 pasal ka-4 pasal ka-2 ayat ka-4na setiap sah pertikahan menurut agama sareng dari agama saupama dicatat disaksikeun ku petugas anu anu eta kehadiranna. Salah sawis eta bade sejak ngalaksanakeun eta aturan dan sagantina ieu pertikahan diatur ku KMA ku peraturan-peraturan mungkin peraturan anu terakhir tahun 2001 setiap pertikahan di mana usia pameget sareng istri teh kedah di atas 19 tahun terus diatur tadi. Tah kogituna pribados sejak silaturahmi kasadayana mudah-mudahan tadi geus diuningakeun sagarupi pahala barokah tina silaturahmi. Alhamdulillah urang to the point bae rehing insyaallah adu bade nikah dina anjing-anjing ieu panganten pameget kakasih teh Ceprian Habib Ardiansyah leres. Kaping lahir Cianjur, kaping 2 kaping 2 3 sasi salapan salapan genep. Berarti genepikeun ya, jadi 88. Pekerjaan karyawan swasta, pendidikan di SKTP, linggih di kampung Bojong. Tapi 98 linggih di kampung Situwangi RT 1 RW 2 Situwangi. Di janten kamana Bapak Bangsa Bapak Asep Putrati. Terus tapi kalau bade ridho di nikah tuh nikah alhamdulillah insyaallah ridho. Pak Asep linggih di Garut Kampung Salam Nunggal RT 4 RW 7 Desa Salam Nunggal Kecamatan Balas Kabupaten Garut. Alhamdulillah eta anu syarat rukun nikah oke kanggo saksi insyaallah saksi ti Rian bade disaksikeun ku Bapak Barnas anu mantena di Cipanji sobat Widodo. Oke, insya Allah tukang Tineng Yayang ku Bapak Kang Bupati ini di kampung Sarapan atau Purwareja. Tarubina eta kanggo tugas pribados parantos nyocokeun data sagarupina kanggo kapayuna bade ngalap bade ngajarkeun kana persyaratan. Alhamdulillah. Salajengna urang ngalaksanakeun bae pertikahan antawis Ceprian oge Yayang Asti Agustina. Insyaallah mantena bade mapadinan mas kawin sadayana urang laksanakeun bae akad nikah kanggo khutbah mah cepat tadi ya, urang laksanakeun bae apa bade ditinggalkeun bade nyalira. Ya, tapi kedah ya, nyalira insyaallah ditaulipan mana-mana anu ngadukeun mah bareng mana-mana bakal sejak ibadah Ceprian sejak ibadah yang sejak ibadah kita dina ieu waktos bade mindahkeun dina alam nyalira alam sendirian dina alam rumah tangga. Insyaallah ke sabadana kita bakal nampi kana sagarupi hak sareng kawajiban. Maka di dalam nikah teh usahakeun dua inti saur Allah wasta'inu bisabri wassalah. Tek cenah kedah nyuhunkeun tulung ka Allah teh mudah-mudahan biasa hidup di alam dunia teh sabar wassalah. Salat adalah nangtung sebab sesuatu anu kehidupan di alam dunia teh salat moal aya bareng sok pinadungkeun walaupun hidup 1000 tahun tanpa salatnya teu aya naon teh itu tawafauna sabiruna ajruhum bighairi hisab. Angin pastina diburuhan dicumponan kana Yayang Asti wali bapak gitu teh kedah disebutkeun nami di kami nang mas kawin ku emas 10 gram ditambah alat sholat dibayar kontan. Cekap sakitu. Jadi istighfar sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rukun nikah kahiji Ceprian Habib Ardiansyah sebagai pengantin pemuda. Kedua, Neng Yayang Asti Agustina sebagai satin calon pengantin istri. Katilu, ayana Bapak Asep Supriyatna sebagai wali nasab wali mujbir ramana nyalira. Kaopat, dua saksi pangasa Bapak Barnas dan pangasa Bapak Ridwan Gunawan. Kalima, hijab kita pangeman Bapak Wali kabul gitu. Saur di mana saur saksi sah baru kami cek saksi teh sah ditumpang teh moal. Maka mudah-mudahan dina pertikan di ayeuna sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing pertikan anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu harapan mudah-mudahan hidup sing kalebet pertikahan anu dipikaridho ku Allah anu ngajantenkeun inti hasilna rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Seprian Habib Ardiansyah. Bismillahirrahmanirrahim. Dian Habib Ardiansyah angkah tuka wajah wajah tuka hikmah daripada Seprian Habib Ardiansyah Bapak nikahkeun ka hidep ka anak kandung bapak namina Yayan Asti Agustina Ridho ditikahna ku hidep nganggo mas kawin ku emas seueurna 10 gram ditambih alat salat dibayar kontan. Tarima abdi nikahna Yayang Agus Asti Agustina kalayan nganggo mas kawin saperangkat alat salat dibayar tunai. Sadayana sah. Urang sami-sami maca alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina habibina Rasulillah amin. Allahumma hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da. Allahumma la tada' lana fi maqamatina hadza dzamban illa ghafarta wa la aiban illa satarta wa la hamman illa farajta wa la dainan illa qadaita wa la ghaiban illa radadta wa la maridan illa syafaita wa la faqran illa aghnayta wa la jahlan illa 'allamta wa la sa'ilan illa ajabta wa la tiflan illa radaita wa aslahta wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khairin wa afiyatin fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir Cek Habib Ardiansyah wa Yayang Asti Agustina aqdan mubarakatan wa mawadatan wa rahmatan wa sakinatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina Siti Hajar wa Siti Sarah wa kama alaka baina Nabi Yusuf wa Siti Zulaikha wa kama alaka baina Rasulillah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati sirril Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, Kamis, tanggal 28 Juli 2022, saya bernama Rian Habib Ardiansyah bin Bapak Sutiawan, berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Yayang Asti Agustina dengan baik, muasyarah bil ma'ruf, menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, menyatakan sigot ta'liq sebagai berikut. Apabila saya satu meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, dua tidak memberikan nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, tiga tidak menyakiti.